Aduh, karek beres cuy. Aduh, hujan sapopoe teu eureun. Da kumaha atuh da resiko kurir mah kieu. Hujan di jugjug, panas di jugjug. Banyak nyempot wae di imah. Paket teh di karirim. Isukan numpuk atuh. Begi loba. Keur mah mangkat sore wae. Tadi oge mangkat jam 3:30 sore. Ana beres jam 3:30 sore. Aduh. Mau paket sabaraha? 65. Ah. Alah, nu penting mah tetap semangatnya, Bro. Sok sing semangat lah. Kurir-kurir tong loba ieu lah. Tong loba nyempot. Gaskeun we. Tong loba teh ngopi, ke ngopi mah geus beres, kakarang ngopi. Tah, ngopi heula tuh. Kopi tiis make es.